da ududna wis milak gitu. Eh goblok. Sarwana, sarwana wih. Kaharti bapak ieu ilmu teh geuning. Deket-deket anak talus bapak geuningan buktina teh urang teh kudu daek maca nya pak. Heeh nya. Baca diri ulah wa ka maca batur komo meunteun batur ari kasalahan batur digembor-gembor ari kasalahan diri pribadi diantepkeun ya, dibuni-buni batur mun disidik-sidik ari gajah ditungtung lautan katempo ari ari cileuh dina biwir diletak lain pak salah pak lain gitu pak lain ari gajah di ujung lautan katempo gitu. Ari cileuh rapet nama tapereum wae. Ah salah lain kitu beleguk. Benerkeun Kang Uwur. Ari gajah di ujung lautan katempo. Ari cileuh dina mata bet di kilo. Der dijual. Pajarkeun teh tai walet. Rada teu rame teh mah. Sarwana kabeh teh mah. Mudah-mudahan ya atuh pak ku obrolan ieu teh sing matri kana hate abdi pak, sing nambahan kaimanan jeung katakwaan. Sing aya barokahna bapa sing panjang yuswa pak. Amin jang. Amin. Da dipikabutuh pan teu sararea. Aya satrasna aya naon ieu pak? Heh aya perlu jang bapa teh. Nya perlu teh perlu naon sok we. Aya penting naon. Saurgeun. Wak sabalah kakeun kayaknya. Aduh aya anak ujang anak bapak cu. Muing ayat amalah bapak telelengohan sakieu lilana jang hirup opatan jeung silaing cepot dawala jeung nalagareng aya anu kurang dina diri bapak da saurang lalaki teh kudu boga pamajikan jang. Bapak sok ngarepotkeun wae ka si lain. Mang masakeun, mang nyeuseuhkeun. Kadang-kadang pagawean dapur ku si lain dilaksanakeun aya. Wios abdi mah rido, Pak. Lain masalah ridho najang bapak terek minta izin ka si laing ya kumaha tah anak bapak nu gede cepet jeung dawala bapak teh hayang boga pamajikan hayang boga batur hirup bapak teh ari bapak teu ngukur ka kujur ari bapak kitu kene kitu dalin tujuan naon sia teh kolot mah teu pan bapa mah geus kolot masih kitu kene teu dalin tujuan bisi geus kitu ku abdi rek mangmeulikeun jamu bapa kitu kene teu da si dawala mah ngora kene ge kitu babu nah sok ngawiwirang teh kamalinaan panuju sia kena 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 puas segitu mah. Cek aing ge dorak ati aing sia mah. Ya sok we atuh Pak bade nyobian rumah tangga mah. Nya da. Ngan kedah anu sababad we, kedah anu sabanding. Nya anu tadi. Heeh, ulah nepi ka micinta nu lain wayah, Pak. Tah eta. Heeh. Karena mencari wanita itu tidak gampang, Pak. Wah. Kumaha di antara ulah nempo geulisna wungkul Pak ulah ulah nempo beungharna wungkul ulah ulah nempo rancunitna wungkul ulah tapi nempo awewe mah tempo dampal sukuna bisi kumaha roromehe bisi roromeheun lain bisi jebrak lain bisi naon bisi teu napa kana taneuh tong dikawin berarti jurig eh sia goblok sia teh karena mencari wanita itu menurut bahan bakar ada beberapa macam di antaranya ada wanita bensin body edan anak selosin eh ulah dikawin ya jen heeh datara asup kabe pajar genteng nginum obat sok poho wae eta bedegong heeh dipasang spiral getek anu si aa getek heeh make kondom jadi wae nah oh nah, jadi wae kondom rek dipake tungtungna diteuk-teuknya bocor atuh goblok geus setong make sekalian lain
budak sadari juga nu ngalarti euy. Heeh, bener. Besok kampo dina tayang. Oh, da aya pelajaranna ayeuna mun. Eh, da teu apaleun. Heeh. Mantakna lamun kabeh kitu lain ge lain cobaan mah ge sentek berita ku eta. Sentek beritna kumaha? Ka pamajikan urang keur ngajaga gang. Sentek berit golerkeun handapeun bujurna. Tadi mana berit urang nyurungkuy. Memeh nepi ka pamajikan teh jeplak. Ku sentek. Insya Allah moal boga anak, moal boga salaki-salaki acan da modar. Eta wanita bensin, aya deui aya wanita solar. Ai solar? Ari wanita solar kumaha? Heh, salat terus maksiat jalan. Habis salat langsung liar. Ulah dikawin nu kitu. Tong dikawin geuleuh cawe kitu. Heeh. STMJ. Naon? Salat terus maksiat jalan. Ah, heeh. Aya wanita bensol. Bensol. Ari wanita bensol, body edan bujalna dosol. Tapi lumayan aya caoeun pawanina. Aing mah neangan awewe mah sesuai dengan alat musik. Da aing mah seniman. Aya wanita gitar. Tai gitar naon? Gigitannya bikin bergetar. Aduh. Eta aya oge wanita biola. Ai biola? Bibir diam tangan merajalela. Aya oge wanita goong. Ai goong? Mun cingogo sok ditoong. Aya oge wanita bonang. Ai bonang? Bool na cenang. Aya oge wanita kendang. Ai kendang? Kentutnya berkumandang. Be. Ngan gede weh itu tadi gini. Boson nu kitu mah. Heeh. Ka urang mana bapa teh pelek kagungan garwa teh pahayu atuh urang tepangan. Putra saha urang lamar ku urang. Kitar-kitarna kersaeun bapa kagungan putra satilu-tilu. Abi si dawala si gareng. Ya, bisi teri doeun. Bisi teri doeun kira-kira eta pi ibu tereun abi teh kersaeun ngadopsi abdi. Nya pasti daekeun ngadopsi mah da geus galede. Weh justru geus galede lamun urang hayang nyusu kumaha? Sok. Kumaha tah mun hayang nenek? Lamun orok mah nyusu teh nyusu bungkul. Ari bangsa urang mah geus gede kieu nyusu teh bari rumpu rampa leungeun teh geuning. Heeh. Bari ngagoromel. Urang mana, Pak? Kadewe pa di emutan heula Pak lah ulah kabawa ku nafsu. Ya, urang teh ulah janji gapuk. Nah, karena cinta itu ada beberapa macam. Di antaranya ada Cianjur. Ai Cianjur. Cinta kepada wanita jujur. Ciamis. Cinta kepada wanita yang senyumnya manis. Wah, Allah aya deui. Ciledug. Ciledug. Selamat datang di perbatasan Cirebon Brebes. Eta mah jati seeng goblok atuh sia teh. Eta mah perbatasan. Perbatasan lain cinta goblok eta mah. Dewe pa tos nikah ulah selingkuh. Nya kade ah. Da ari selingkuh tak ya tingkatanana. Tingkatan kumaha? Tingkatan kumaha? SD selingkuh dasar. Oh aya deui. SMP. Ieu makanya hoan. Selingkuh menang panonjok. STM. Ieu memaksa. Selingkuh tidak mauin. Aya STSI. Selingkuh tanpa sepengetahuan istri. Aya oge CCMCS. Naon CCMCS? Cing cangkeling manuk cingkleng selingkuh. Goblok sia teh. Di Bandung ya. Tak kitu pak ka urang mana, Pak? Kieu jang. Bapak teh katarik birahi ka pentang asmara cinta teh. Nya eta kuanoja terah nagara Sekar Mumbe. Di negara Sekar Mumbe mah tebih-tebih teuing atuh Pak. Oh, naon we nu deukeut. Neangan nu deukeut ka ijo atuh Pak, kalian aya tukang surabi. Da geus kagok bageur teh tukang surabi na pengkolan imah geuning Pak. Geus bageur ka bisa mere surabi wae. Heeh, bapak teh kaedanana teh ku eta putri. Nah, putri anak raja jang di negara Sekar Mumbe. Wih, lu ilah lora teuing eta. Gebah. Oh. Bapak bogoh ke anak raja. Asa ka bentar gelap meureun. Bapak bogoh ke anak raja, raja singa gitu. Teuing raja singa mah. Atawa raja Namrud sugan. Lain. Jiga bonteng ngalawan kadu, pacikrak ngalawan Merak. Piit ngendek-ngendek pasir, Persib ngalawan Manchester United. Ari bapak rek nengen ka nyeri hate, Pak. Hayang dihina basa. Hayang dihina basa. Hayang ditolak ku anak raja. Oh. Ih, jang geus paheut jeung bapa. Ah.
Gua ngeluan pulsa wungkul ka bapa macam mah. Ngagugul lamunan. Da bapa mah geuning sok berehan ka awewe mah. Heeh, belaan entong abi dijual pake meuli pulsa pan bapa mah. Ai ka anak. Heeh. Kemari mah hayam tatangga dipencit kececet. Sugan direk didahar. Ai pake dipoto di jeung DP we. Wayahna jang silaing kudu nuturkeun bapa. Bapak teh kaedanan ku Dewi Siti Ragen anak Prabu Jinawea di nagara Sekar Mumbe. Bapak moal benang di sisilihan kajen paeh ngabale bangke ngajam panah bugang tibatan telaksana laki rabi kaeta putri mendingan paeh itu palah sok atuh dah ayeuna paeh engke paeh mending we atuh sok ayeuna paeh engke paeh engke ge ditolak ku putri bakal maehan diri obat teh aku teu bener. Ari payah ayeuna mah lumayan meureunan atuh teu kudu nyewa ambulan. Meureunan warisan dibagikeun. Warisan anu mana? Eta tanah 2 ember geuning. Heeh. Keur naon tanah 2 ember? Lumayan ya dilaminating. Si laing rek nuturkeun moal sia. Lamun sia moal nuturkeun ulah ngaku bapa deui ka aing. Geus we kayaknya. Bae teu rugi teu ngaku bapa ka dirinya ge urang mah. Itu istrinya. Ada rek nuturkeun saha ieu ka bapa? Apan ceuk sia mung doraka ti bapa? Da bapa nepi ka geuleuheun. Hayang kawin ka anak raja atuh kawin minimal ka sinden, Pa. Ya atuh na ngukur ge ka kujur. Bisi teu meuki ka sinden ka tukang kendang atuh sugan. Sok emutan Pak, aduh ulah ulang mikirin hawa nafsu udah aduh tos sepuh Pak teh mengaji diri mana manusia anak mana manusia sok mana manusia cek bapak nah usia kalah malik-malikin eta mah huluna eta mah matana ari manusia mah nu boga ciri nu mandirinya eta dedehan ulasan asianya nalang kanu susah nulung kanu butuh nganter kanu sieun tah aing sieun anter ku sia ayeuna. Nya cek aing oge paingan ngebahas manusia goblok. Dah yang diantar ya kurang meureun. Boga tenaga tidinya. Duh ampun teuing aing ah. Gugu we akang da ka kolot. Gugu we daripada bunuh diri. Dereng ngagantung netang ka cikur rek kumaha urang nulunganan. Urang-urang keneh nu hina. Urang-urang keneh der bapa ngagantung netang ka cikur tuluy cikurna aya nu mangala tuluy karendos na cowet rek kumaha. Ya Allah, jangan bapak. Ampun aing lieur. Ter bapak disangka mutu rek kumaha. Jangan pelajar gua. Siap silaingan teu aing. Siap. Sing sumanget, siap. Silaing dawala, siap. Heh, sok tungguan di luar jang. Mangga, Pak. Nya, ieu teh sakali abdi naros nyaan bapak teh teh bogoh ka putri. Heh, jang. Aing deh kawin ka putri. Gugu bener wa mah teteh dalin. Lamun bapa kawin ka putri berarti abdi jadi incu raja. Nyanyap. Nya heeh sia teh bakal robah gaya hirup teh. Bagja. Alhamdulillah aing deh menta pario ka aki. Ah. Akang teh bakal pada ngajen. Aing kuring marek menta Android we. Ada jang naon? Heeh da ieu HP nu kuring teh bisa SMS-an. Oh. Nah, kipetna huruf A wungkul. Yeuh ampun ding. Heupa atuh Pa diantosan ku abdi Pa abdi gerek beberes rek bantunan ka ditu heba wajang alat-alat ngalamar di antarana nyaeta seupaheun ya heeh gambir bawa kayaknya seureuh hayu deuk ngalamar mah eta rek ngalamar anak raja gambir seureuh batur mah mobil TV kulkas abdi geus ini sia ulah sok loba mamatahan ka aing mangga itu mangapa diantos ku abdi di luar Pa heuh sok jang. Kepala bapak teh kabiruyungan cing laksana cita-cita abdi mah darma nganteur darma jajap heuh sok nya ai
ambuing ambuing. Nyai Siti Ragen nyai, antosan ye akang gelis sakedap deui bakal dugi ka karaton nagara. Bukan niraya lumundur mimitan nilayang rane. Pun murah saking pangkonan ingkang ramen. Bukan niraya lumundur. Bukan niraya lumundur mimitan nilayang rane. Kamura saking pangkonan ingkang rame. Hoream nama hoream dulu. Entah pakai jeng hoream kumaha ayah. Gak yakin bakal menang wiwirang aja. Buat tuh ingat kamu sudon gitu. Segitu bapak semari gak ceng-celengan jamlang teh. Nah yang ke anak raja mikir dua kali anak raja anak yang meren. Buat tuh kecuali aing di dangdanan. Alah pasti bogohin ke aing. Pas nuhu wadi tapi dak rite di jajab dak kumah. Itu digugu. Itu digugu, dah kolot deh ngerana ge. Ayo ke ngamuk. Antep gue dah, gila-gila. Bakal karasa kutang kurak ne. Geleh tuh dah aing mah, ke aki-aki beberan jente, bogoh mana itu nalipak mana. Ait ditolak, ait itu digugu, tadi ke panto dicacag. Meledogan kaca batu. Jang. Alhamdulillahirrabbilalamin, jang ah. Maha ka. Patepung lawung pamprok jonghok tiasa riung mungpulung tiasa riung mungpulung di desa Sedong Kidul kecamatan Sedong Kabupaten Cirebon nyaeta pokalna bapak Raksan Ibu Isah dinararaga nikahkeun putra putrina nyaeta Ning Rian SPD SPD sarua jeung aing SPD. Naon sarua SPD? Bedana saeutik ari Rian mah SPD teh sarjana pendidikan. Bener. Ari aing mah SPD teh sepedah. Iya anteh. Nikah ka Neng Nining Sri Rahayu. Sami SPD di. Sami. Parantos di istrenan jangnya akad nikah. Atos tadi. Mudah-mudahan rumah tanggana kacai jadi saleuwi. Kadarat jadi salebak, sapa pahit sama manis, sabagja jeung sacilaka. Lain aing mari ngadoakeun kitu sok inget urang Solo. Urang Solo serah terima di Sunda. Oh nya nya. Popolontongan susundaan. Oh nya. Heuh ngapalkeuna didengekeun ku aing teh. Pemudah-mudahan. Kecai jadi seleuwi. Kedarat jadi selebak. Sakitu apal kan eta we hayang kapake meureun ku besan heuh pas pidato dihareup geumpeur heuh nya pamodah-modahan kumaha engkecai jadi berasuh ka darat ngeraring deui aha make garing aha nah cenah garing mas make anduk jeung salam durung ge bali mudah-mudahan engali pasihan turunan yang nya iya kalawan turunanana anu ber takwa bertaat kepada ibu ramanya, amin. Kepada agamanya, kepada rasulnya, dan kepada pemerintahannya. Ati ulah wa ati rasul wa ulil amri minkum. Ulah juga aing rumah tangga telah lieur. Kumaha make lieur wae akang mah rumah tangga teh. Aing masalahna jeung mitoha wae. Nah kumaha? Teu pira mitoha teh baeud wae pan. Heeh, aing diheureuyan. Ku aing diheureuyan. Heuh, diheureuyan mah teu pira. Lah kumaha? Mitoha keur heuy sungutna di tembok ku aing. Lain teu pira eta mah. Sarua jeung pembunuhan. Ada aing mah niatna ge heureuy. Urusan mitoha ka rumah sakit lain urusan aing. Mitoha mah bisa dahar. Oh, eta pamajikan we ka baeud ka aing. Sabarapa poe pisah ranjangna ge. Pamajikan hees di handap aing hees di loteng.
Ayo pas hayang kiih, ayo di soledad, murag dina loteng. Koleang, kubrang. Ya, ningang. Pemajikan teh. Saha eta? Ya, anu ngagubrag? Kuma jawab akang. Aing teh daera. Sarung. Hah? Banyak sarung. Maknya sarung ngajerit. Tinggal sarung na aya aingan anjing. Lampun. Biji lambek teh. Mata ke rumah tangga na ulah jiga aing. Ya. Contoh goreng, tina goreng, contoh. Tina goreng, pancik bapak ke ikro, baca, baca tina goreng nge, ngedulah diturutan gitu ya. Tak, dalin tina alus wae. Dalin tina alus wae, oh itu cara keur bobogohan. Maha tak. Keur bobogohan mah dibelei bu, nanti pan panjang bu, kabogoh aing mah. Ya. Saya. Pika dua poe ngebelai buku ngebelai panjang itu culu usaha culu nawan eta weh kalau gua aing nangtung di Ciawi Gebang da tungtung buk nama di Luragung dalamun buk na ponok mah gampang saya etik sayang lamun buk na galing sayang oh da gegerentan bener lamun da bukan kawin naik usia gelu iya ampun ngawin nunggul urang ya ngaturkan iya jangan halal bihalal kasadayana minal aidin wal faidin hapunten samudaya kalepatan akang serombongannya oh hampura kau pahajat nembe dongkap kadina rada siang belajatan tunggul sirungan catang supaan kahijina wangi tadi manggung di Cilacap kadua na geningan pacampur kene jeng arus balik macet di jalan teh pak hampura we ulah janten bendunya ulah janten tunggul sirungan catang supaan gantar kakaitan dari ikhtiar mah ikhtiar subuh kan hari di jejak wae gas na mere nubruk nu hareup nyamuhun coba aing mah pan dipegat polisi nahan penumpang motor aing di Cilacap teh make helm nyaho udah ngalangar atuh asuhan aing mah itas lebaran mah moal ditewa oh itu mah print ngalangar selamat sore pak malam oh malam pan aing nawe kacamata hideung asa geus parowe jam 5 ge asa jam 11 peuting malam kenapa bapak tidak pakai helm oh saya pakai cing teh pak ah manya mana bukakeun sleting ku aing marukan helm na tololkeun asa eutik tuh pak helmna ge helm baja polisi bari nyerengeh oh nya terus helm selamat jigana polisina tukang heureuy beureuna helm dicet coklat anu karunya mah di belah wetan aya babah sarua teh make helm nya pan babah mah tara disunatan tara nempo akal prit selamat sore kok hayang selamat sore aduh kenapa engkau tidak pakai helm kan saya pake nurutan aing oh dan nempo akal bukakeun tololkeun pantai di sunatan atuh kok iya mah lain helm iya mah kupluk kupluk yang kerejut yang naon katanya kupluk bagi hapuk anu karunya tukangan aing ayah ibu-ibu itu pake helm aduh bu etak ini tewa oh prit ya pasti selamat sore bu sore pak ada kenapa tidak pakai helm oh saya pakai pak anroknya disingsatkan eta polisi teh olohok kumaha nah ibu helm beulah dipapake bajarkeun teh helm beulah bari ramatan jeung mamawa sayang ka pini matangna kudu tertib lalu lintas engke mah supaya teu macet lebaran engke mah urang bagi-bagi cing-cing ngakalana supaya teu macet urang usulkeun ka pamarentah bagi-bagi kumaha cing bagi-bagi bulan Juni lebaran keur di Bandung bulan Juli Jakarta bener atawa teu nanaon meunang bareng oge lebaran tapi kumaha ngan teu kudu balik ka kampung halaman kumaha tuh tah mitoha indung bapak supaya lebaran teu kudu balik ka imah urang indung bapana we nang nongkrong di pintu tol oh bener tak urang nepi pintu tol sungkem balik we deui bener moal macet sak insyaallah moal macet urang turutan heuh sok atuh bayangkeun ayeuna puasa 30 poe lebaran sapoe heeh mantaknya mah urang balikeun puasa sapoe lebaran 30 poe ame moal bareng teh da ampun budaya mudik padahal mudik teh lain balik ka kampung halaman nah kumaha kembali
karena iman jeung takwa tugeni kembali ke fitri. Tong tarik ting, tong tarik ting. Nah, dere kadang ibu pamajikan aing. Nah, pamajikan aing mah ambek mun aing kembali ke fitri teh. Pan papotongan aing bidan fitri. Heuh, bener bener si Neng mah. Sekarang kita kembali ke fitri. Wah, blower teh gelas. Oh, sia terek balik deui ka potongan sia. Pan pamajikan aing ngaranna Isoh. Heeh. Matak aing mah ieu selamat Idul Isoh. Tah, kajen kita keun bae. Mending kana kitu. Mending aman. Selamat Idul Isoh. Gelenyu pamajikan aing teh seuri. Kembali ka Isoh. Kita sekarang sebagai umat Islam yang sudah kembali ke Isoh. Kembali. Heeh. Beuki gumelis eta teh. Beuki gumelis we, meni jejel, meni gejle ini kan. Kok bibir nyungcung. Heeh. Badena pangan yang ka Bapak Kubu, Bapak Syaihu, Bapak Kadus, Bapak Teddy, tokoh Bapak Ketep Kusnadi. Ketep ketep ite. Sok baca kusia ta. Baca. Bisi aing nu salah. Bener. Tak kieu aing nulis ni tah budak SD teh. Ketep Kusnadi. Ketep mah ketep mah pergi dulu. Hampura bapak ah. Bapak Ketip Kusnadi, Bapak Ekbang Samin, Bapak RT Sukarta, Bapak RW Haji Suharsan. Taje aing jeung Pak Haji Suharsan terek bareng naik haji nanti ngan terjadi. Nah, kumaha terjadi na? Hari Pak Haji Suharsan meli tiket nu ka Arab, bener. Aing der meli tiket Persib. Ya Allah, atuh moal ge babarengan. Atuh teu panggih ditu teh. Udah salah. Hari Pak Haji Suharsan ngurulingan Ka'bah, ya. Aing ngurulingan Stadion Jalak Harupat. Pak Haji Suharsan balik teh jadi Haji Mabrur, aing jadi piking mabur diberik. Heleh. Bos Ardi, dunia buah rek nyawer ka dewek kieu. Eta teh. Bos Jamir Gumulung. Bos Kendar. Bapak Kuwu Ahmad Saehu. Ya. Bapak Dadang. Ibu Epi Gumulung. Ayah. Heeh, sadayana we tokoh masyarakat sebagai warga-warga Sodong Kidul, Kanten. Sedong Kidul. Anu tiasa pendak sareng Akang dina wengi ayeuna hapunten eda. Heuh ngawayang na mah ge diajar ieu teh pan tebih tina marganing utami anggang tina basa nu sampurna. Heuh ngan diajar ge da moal pasukan loba jadi hayang mahal we anger. Heh hiburan jang ah nya sok bur panganten aing ah sok ngahibur akang. Dah. Oh Tuhan. Dah. Kalau bulan bisa ngomong, tentu tentu cariuh bisa ngaheujeun. Seandainya diriku di dirimu di dirinya di dirik di diringku si dikurebkeun di kadek ku aing aing rek nyanyi dada di we sia teh oh dirojong sok pamemet ti Windu Jaya jang aya alhamdulillah ngarojong ka dewek Kang Elang ti short video shooting sumpah alhamdulillah loba dulur daek mah di dieu baraya wungkul baraya wungkul CS wungkul mudah-mudahan eh manjang kapake ku urang dieu jang nya amin oh da keun nanggap dalang diajar oge nu penting mah nya nu penting mah caang we cenah nya geus sok dalang rame kita mau lampu mah cilaka sia teh eh ho nya rek ditempo duh saya teh kalanjeung seuri keun aing cilaka teh goblok apik atuh aing sia mah ari aing menang rejeki baraeun dari aing cilaka sareuri sia mah kumalina aing teh apik gerakan beren ada dasarna atuh sia teh nu menang ya heh dinasol ulah dinasol pindahkeun hayang di nu naon idgom bilaguna aduh kuku kungnos tangkil masa berpacaran yang tak dapat kulupa kan terbayang-bayang di mata tak luput dari siapa mah garoblog dah gitu goblok lah
aing keur nyanyi di aminan, ari aing keur salat di garanggu sia mah. Lain daresep ngahareyan. Heeh, teu meunang aing nyanyi sia teh. Sok atuh. Aya anak jang, hayu jang. Loh bapa deui. Jang. Hayu ah urang nulikeun lalampahan ka nagara Sukarbumi urang ngalamar euy. Heeh, mudah-mudahan ini hasilnya. Heeh, hayu jang ah. Kan niraya lu mundur mimitan nilayang rana kumura saking pangkonan ikang rame samya lu mampas satengah ing marga dene rasamya lu mampas satengah ing marga dene rasamya lu mampas satengah ing marga lakuna kebat lampana Ki Semar Badranaya. Inggih. Kapun iring Astra Jingalan dawalam maksad bade nganyanggakeun Sri Pitapon sabda panglamar. Duh, lur. Ka Dewi Siti Ragen Putri Mahkota Nagara Sekar Mumbe Banglus lampahi. Duh. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae anak kasasarnya lampa nafsu mata kaduhung badan anu katempuhkan
babar wete samya rempel godonge. Rempel godonge. Rempel godonge. Samya pang-pang ya sekar mekar. Ya inggali. Pandan arum, si pandan arum, ya si pandan arum. Banglus lakuna kebat lampana kilura semara patranaya. Lumampah kapuniring Astra Jingalandawala ngantunkeun kampung Tumaritis Desa Tegal Gorowong. Anu maksad ngajug-jug ka nagara kanggo ngalamar Dewi Siti Raden ka nagara Sekar Mumbe. Kacarios di nagara Sekar Mumbe. Iya Prabu Jinawea Ramana Dewi Sitiragen. Pantenan. Bingunut taya tungtung susah manah taya papadana. Margi seraja-raja anu sumping anu maksad bade ngalamar ka putrana. Raja-raja ti satatar madya desa sabelah dunya satatar Pratipi. Ditampi iya kumaha itu, ditampi itu kumaha iya. Bingung nu taya papadana kitu kayane. Anu akhirna ingkang raja mutuskeun diayakeun sayembara blabar kawah. Alah eta diayakeun sayembara putri. Cing saha jalma nu tiasa ngelehkeun rayina Dewi Siti Raden anu kakasih Raden Jaka Gintiri. Kumaha? Iya tiasa ngaboyong Dewi Siti Raden kanggo dipigarwa. Duh. Patih nagara kakasih Patih Jinaraksa lumampas satengahing alun-alun maksad bade ngumumkeun kasadaya para raja anu sumping. Alumampas. Bye.
Deka jongjonan tai salira kedah di api kadeka jongjonan ti salira salira kedah di api araraya tarawa anu aya urang geuraya naon nyaraka kedah di jaga singemu kajiwaraka anu jirim na warugan nupaya dugi kajaga urang sing bi sabisa mawan cai kopi bubar tunuh eta kopi tunuh ngajelenger eueuh ka era kila para jadi api apa kuyu awi gomba titalian aku melikan tangan arna kilang para jantan hiji asal tong pikanya sing dadah asak pak
nira katon pada tumrangan amu. Pada tumrangan amu. Menguas pada nira katon pada tumrangan amu. Lagaden nirakenal satengah ingalun-alun, kenal satengah ingalun-alun, alun-alun. Dan niraca jara pinara, pinara. Asaku bingung ngabogaan budak awewe bari keur meujihna rumaja putri. Ya, alah. Sanajan lain anak kaula, anak raja kaula, tapi sarua we milu bingung kaula. Milu melang atuh. Lalaki ngarikrik. Bujangan ngajajar. Duda paantay-antay mika hayang ka anak raja kaula ka kasih Dewi Siti Ragen. Ya, rajol. Ditarima nu ieu kumaha nu itu? Ya. Ditarima nu itu kumaha anu ieu? Bakal jadi pipaseaeun anu akhirna nagara bakal hancur. Tah eta ngalibat. Untung we. Prabu Jinawea wijaksana. Kumaha anu akhirna diayakeun sayembara blabar kawat? Ya. Sayembara putri cing saha nu bisa ngelehkeun Jaka Gintiri adina eta putri bakal bisa ngaboyong nu geulis Dewi Siti Ragen. Kaula ngumumkeun ka Andika Raja, raja anu mika hayang ka ieu putri. Saha anu bakal milu sayembara ditunggu pendaftaran aku diri kaula dina waktu sayeuna. Di mana nepi ka wanci lohor eueuh pendaftaran nganung harti bolay nganung harti nya eta ngundurkeun diri tina mika hayang nu geulis Dewi Siti Ragen. Saya nu datang ka dieu. Denawa. Hey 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 hey. Siapa diri di? Dirimu siapa namanya? Kenal kenaran kaula Pati Jinar Raksa di negara Sekar Mumbe. Wah, iya teh Gusti Pati. Aduh, nyak geni eta kata. Sembah kapi hajur Gusti Pati. Ditarima saha ngaran aja. Kenal kenaran kaula Senopati Darumuka Darwesi di negara Umbul Tahunan. Jauh di jug-jug agang di teang datang ka dieu kaula teh bogoh ka Dewi Siti Ragen. Ya. Kajian paing ngabale bangke ngajampan ngajadi bugang tibatan hante ka untung tipung ka tamang beas sarjana ka biduria ka simanena. Tibatan teu laksana. Jadi anjeun rek pilu sayembara. Bade ngiring sayembara. Sok kapayunkeun si Jaka Gintiri na muat teu dikececet ku kaula. Muat teu dipekprek atuh. Oh, sae sae sae. Tapi bade ngiring sayembara bae weh lebetan teh formulir teh. Ya sok-sok tadi dinya nanda tangan. Formulir nanda tangan di dieu. Alah teu bisa nanda tangan biasa cap jempol aing. Komo nulis-nulis mah geus 2 taun teh nulis paroho deui hurupna ge uing mah. Adanya. Teh teu geuning ari huruf anu juga cacing teh naon teh? Nu ngarengkol teh hurupna. Oh eta teh S disebutna. Oh ta eta euy S heuh. S. Tuluy anu juga hihid. Anu juga hihid. Eta mah P. Anu ngadangkak, anu ngadangkak. Aya anu ngadangkak, geuning anu ngadangkak. Eta mah K. Anu ngadungkuk. Anu ngadungkuk. Eta mah korong sagala. Eh, siwan teh huruf. Paingan diletak teh asin. Sok we pangeusiankeun ku salira anu penting darumuka darusi miluan geus teh. Yeah. Kahiji pokona mah yang adukeun jeung Jaka Gintiri. Geus teu kuat hayang oleng panganten.
Lamun nepi ka hasil kaula kawin ka Siti Ragen rek nanggap anggapan 40 poe 40 poe ti. Kaya ning calung, reog, dogdog, buruh, wayang golek. Elektun asrolani. Deg ditanggap waing tarling, gitar jeung suling. Tarduk gitar jeung bedung. Tardan gitar jeung anjing edan. Kitu-kitu tarjo. Adi beuteung aing. Mudah-mudahan bae anjeun laksana ka Siti Ragen. Amin, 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 amin. Ya, ku kaula bakal didaftar ke ayeuna. Kaula rek nepungan la raja nu sejenna. Mangga, mangga. Hei, para supporter di negara umbul tahu deh. Ini si buta kada rumpul euy, di mana engke aing nonjok si Jaka Gintiri, maneh kudu sarurak pokona mah. Di mana aing katunjok jempe pokona mah. Dukung lamun keur aya. Lamun aing katunjok si surak dipotong 5000 sewang ku aing. Sok minta supaya kumpul adik-adik kaula anu sejenna. Tiasa laksana nikah ka Dewi Siti Ragen. Amin. Urang maca doa sasarengan Al-Pamaret. Al-Fatihah, jik. Al-Fatihah maksudnya poho tas balanja apa belit. Ayo sirah make kopea. Siapa hari hulu make kopea. Hari doa ngan bisa teh Allahumma barik lana wungkul siapa. Dah di mana engke si mukuring nikahkeun salira? Nah salira tos uninga kana rukun kawin. Nya kudu apal heula. Rukun kawin teh aya 5. Hiji, panganten awewe. 2, panganten lalaki. 3, wali. 4, saksi. 5, ijab kabul. 6, 5. 5 kabehna ge aya nu kalangkung hiji deui. Naon orjen tunggal? Lain rukun. Lain rukun, si ayeuna mah jadi rukun lamun kawin teu nanggap elektron teu sah ayeuna mah. Eta mah tambahan atuh sia teh. Pokona kumpulkeun balat-balat, siap bos, dikumpulkeun ku kaula. Iya, kaula rek tatan-tatan beulah ieu. Pasukan teu nawa menta supaya kerumpul sakabeh. My friend, my brother, my sister, my uncle, my munah, my syaroh, my yang my han ucing. Ayo supaya kada rumpul sakabe. Iya, aji datang-datang jauh seri, si goblok mah. Naon geun seuri keuneu nana, emun teu kurangnya. Ada masalah apa, Kang? Ya. Lain aya masalah, aya kapentingan. Ya ada apa? Ada apa? Ayah, ada rapat apa? Apakah ada rapat? Hi, ai si anjing saha ngaranna? Mamat. Mamat. Oh, iya si Mamat, Mamat teh. Bintang OPJ teh. Oh, bintang OPJ gitu euy. OPJ apa OPJ? Opera Panjablai. Panjapa. Nama saya Mamat. Urang mana maneh? Maja. Urang Maja. Lain eta maneh teu bisa ngomong anu sejen kagak. Kagak. Lamun nyebut I kumaha? A saja. Lamun nyebut O? A saja. Lamun nyebut U? A saja. Lamun nyebut A, ya sama saja bangsat. Mama. Eta pakene. Cik, lamun nyebut hulu. Gampang. Naon? Mastaka. Panun, mata. Bener. Irung.
Menya siate arang. Atawa pangambang menya siate. Irung gampang. Naon? Alat napas. Bener. Si goblok. Huntu menyahanta gampang. Huntu. Naon? Alat nyacak kadaharan. Dicacak kadaharan teh. Beteng wadah kadaharan. Bujur pantatnya. Bener. Suku alat ngalangkah jalan-jalan ke mana? Nah, ngising ngacalana ka babayan. Goblok. Pinter. Cik lamun nyebut toke. So. Gampang baraya cak-cak. Oh, baraya baraya nah geningnya toke. Si goblok. Lamun nyebut jangkrik tatangga gaang. Sa RT teteh. Lamu nyebut buaya kadal badag. Bener. Buaya. Bener. Bener. Naon dinya euy? Sok neangan nu hese. Naon nu hese atuh? Lamun ngaran Bapak Hajat Paraksan. Paraksan bener. Bener. Bu Isah. Nah, hese. Siap gampang. Naon? Sok ulah gampang-gampang mikir goblok sih teh. Ibu Isah garwanya Bapak Raksan. Bener, bener garwana anjeun nama. Heueuh nya euy. Heueuh atuh. Kareta api kendaraan panjang. Bener. Bener. Awewe kendaraan atas rajang. Nya, da dina da dina. Anjing, goblok pinter. Kapan dininya sok dianggap gojek ieu teh. Ibu-ibu kahayangnya yang bapak yang panjang-panjang. Oh, yang panjang-panjang. Mung kana buntet-buntet ka ibu-ibu mah. Nyanyi sok ah. Langgam apa? Nya, langgamna. Eling-eling mangka eling. Dakwa-dakwa mangka dakwa. Bener. Rumingkang di bumi alam. Ngalalana ka marcapada. Nya. Dharma wewayangan bae, dharma wewayangan saja. Anak kasasarnya lampah sama saja tamah bangsat. Benar. Nafsu nu mata kaduhung, amarah yang mata hajakal, badan anu katempuhan, badan yang katalang sarang. Aduh, benar. Aji, lagu nu hese ku aing geus. Udah kletik bisa ngapung, anak-anak dapat ngalayang. Dapat ngalayang. Babaku ngapung na peuting, ngalayang na malam-malam. Benar. Muriling ka kalayangan, kalayang ka kalayangan. Neang anu amis-amis kahayangnya yang kagak asam-asam. Ya, anu teu haseum bener nu amis. Serupa ningbung buahan nangka salak danas dan balad-baladnya. Naon bae sakapanggih apa aja yang adanya. Si goblok bisa kepikiran. Lagu dangdut mangga mangga. Bang Toyib, mengapa tak pulang-pulang anakmu, anakmu ngaruh kutuk na bangku. Gampang. Cok. Kakaknya Maman, kakaknya Maman. Hop, hop, hop. Nah, Bang Toyib jadi, wah, si Toyib itu lanjut si Maman. Bener. Aduh poho aing heuh tuluy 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 sok bener tuluy kakanya Maman kakanya Maman naha kagak datang datang anak anda wow kababayan. Oh ngaruk kutuk teh kababayan teu sangka si gelo ku bisa eta cintanya sajarahna ari mane boga dulur ada sabaraha salapan sawai ngaranna Ahmad Dadang Nanang Karman aya awewean ada sangaranna Anah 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 ari bapa maneh aya kagak ada dah wafat oh geus maot almarhum wafatna ngadadak ngahakan kawat. Oh disangka mih meureun nya kawat teh. Bapak saya wafat pas hajat tetangga. Duh, ya. Nya kumaha kan datang. Anak abah
namanya anak. Abah, abah, saya hayang nangka. Ayah nangka asak na tangkalna. Abahnya ah ka anak. Kalanya abah kana tangkal nangka. Pas na tangkal nangka, ayah hap-hap badag ngarayap kana paha abah. Alah, bahaya. Abah kagak tahan. Kalayang abah rag-rag, brak nangkarakna sawasaat. Awak. Naon wae anu nyeri awak nerangsak. Pahanya patah. Pantatnya lara. Oh, pantat lara. Paeh didinya kagak. Tuluy saya bawa ka mana? Ka Ranca Badak. Oh, ka Hasan Sadikin ka rumah sakit. Tuluy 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 kata satpam, Kang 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 Kang. Abahnya badannya badag. Bawa saja kana balangkar. Abah saya bawa kana balangkar. Ya, abah. Saya antar ke kamar salapan. Aya dokter? Ada. Hah, sangaran dokternya? Ahmad. Ulu. Aya. Aya suster? Ada. Sangaran susternya? Yayah. Yayah. Meni akabe si goblok teh. Tamang bisa aneh. Heeh. Lamun disuntik kumaha ngomongna? Hok, di kumaha? Gampang. Naon? Jarak yang kagak badag. Jarak. Pajarkeun teh jarak anjing jarum goblok. Jarum suntik lemut. Eta indung mana apal? Eta indung maneh nyahuan bapa maneh cilaka nya apal? Apal kan aya abdi saya. Ada tatangga mawa kabar. Bahwa abah ragrag pas ngalanangka. Tuluy indung maneh datang, datang. Mawa kadaharan. Naon wae? Martabak. Bacang panas. Bala-bala. Baraya bala-bala. Naon? Oge hu, oge hu, oge hu. Oge hu, kapilan. Ge hu teh baraya bala-bala. Kapilan ceuk ka ge hu mah. Papangi indung maneh jeung bapa maneh kagak. Eh, nah. Nah, salah kamar. Oh, paingan. Abah saya ada pada kamar salapan. Ari ieu. Mama saya malah datang ke kamar tujuh. Eh, hei, hei. Eta goblok geuning bisa. Nah, da bisa ajing kita tadi geuing mun. Ngalejokeun anas di Bandung. Mani hanas kita nya mikir ayo balad-balad kumpul urang dukung dunungan urang. Senopati Darumuka Darawa Setilagara unggul taunan. Dan nira ka atun pada tumerangan pada tumerangan tumerangan ya raja anu ngadaftarkeun diri. Oh, leres ya. Anu kahiji nyaeta Senopati Darumuka Darwesi. Di nagara unggul taunan. Hidup, hidup, hidup. Hidup, hidup. Anu kadua. Saha, saha, saha. Prabu Putaksi di nagara Tasikmadu. Putaksi batur. Ayo, Putaksi, Putaksi. Putaksi. Anu katilu Prabu Jongiru Paksa di nagara Jonggerbang. Leres lah, ayo, ayo. Anu kaopat nyaeta Prabu Puspadenta ti nagara Giyantipura. Kanggo kaopat eta Patandang supados tatan-tatan. Mangga, mangga, mangga. Bagus. Mangga, mangga. Ka para pemusik sadayana, punten. Di mana jago tiba supados dipapag. Ku lagu buhun dina lagu Kobojiro. Yo nya, mangga, mangga. Kaula bakal macakeun heula aturan-aturan sayembara. Sok kayaknya. Di mana engke oko begalan pati ngayakeun sayembara. Teuing beunangkeun mau pakarang. Kayak-kayaning pedang keris alit congkrang ka gede-gede jarum sapotong teu meunang dibawa ka pakalangan. Setuju, setuju. Setuju. Setuju, setuju. Kaduana di
di mana gegelut temenang nyolok panon najong larangan temenang nonjok angin halawan di mana aya kacilakaan semplak tak tak potong leungeun kadi turun nepi ka maot ieu bebas daya tuntutan ti kedua belah pihak siap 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 kancang sia oi kancang sia urang papa gue kusadayana kasumpingan jago sayembara Raden Jaka Kintiri jago tiba jago tiba betul.